Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Selamat datang di channel Zendo Irawan. Terima kasih pada yang sudah menonton. Jangan lupa di klik like dan subscribe-nya. Di hiji waktu aya si Kabayan kerniis bari nyuling di sawah. Kang Kabayan, akang, Kenal itu, si akang mah atuh iraha akang eta lamar iteung. akang mau nomor itu mana tuh? Sebab nasi abah kakak. Hawa si abah mah, padahal kan itu mah eta wina oge, make rek ngajodokeun iteung ka si Junaid sagala. Kumaha ieu akang, itu umum dipikakeun saling ka akang. Terus abah ketika jedateng atau nikahkan marbodas kelas itu, rumah kelas Junaid. Pernah mas abah mikir dan manehna geus kolot, wis di mana-mana untuk geus laleles. Repot yang manehna narima kan keputusan anak ibu dina, jeung cicing nungguan kereta hijau. Terus akang jempol tong tarik-tarik diseng kadengeun. Aja oke paling penting yang paling atur kok ya. Aduh Gusti butuh kalau telan beki. Bukti naon maneh Ya kabayan? Allah, abah lepaskeun bah, karunya nyerieun. Kenaon maneh dua di si Iteng bari ngomongin kuring sagala. Bagi Iteng balik di mana nungguan si Junaid. Abah cicing abah, iteng umum ditikahkeun jeung si Junaid, iteng bogo ka Kang Kabayan. Iteng Disaprak dihina ku si abah, sifat jeung kalakuan si Kabayan teh robah 180 derajat jadi beki jauh tina agama. Manehna sok mabok-mabokan, manehna boga niat rek kadukun rek melet si abah ngarah ngabageuran sarta ngarestuan kawin jeung si Iteung. Oh iya mah dukun teh. Wah. Aha. Sok ieu. Ah, jadi mana yang si abang restoran mana jeung si itu? Mohon bah, tenang, mana salah datang ke dia. Nuhun bae masalah bisa dibereskeun di dia. Hahaha. Nah aya syarat-syaratna. Syarat nu kahiji, mana kudu andik kembang keju rasa. Syarat nu kadua kudu nyiapkeun 2 hayam, unggal malam minggu mana kudu nyiapkeun sesajen. Nu eusina dugan bakakak jeung rokok sampurna. Hah? Sip balik bah. Hahaha. Isukan syaratna kudu geus dilakonan jeung nu paling penting nya eta duit. Sanggeus balik ti dukun, manehna ngarasa capek jeung tunduh nepi ka sarean. Hai Bani Adam, mangga buka. Saha junjungan maneh Rasul sareng naon kitab maneh jawab. Hah? Rasul kitab kapal abdi mah enggak apa ge dugem karaoke judi meukeut kedemet apa laknat maneh kabayan maneh geus poho ka agamaku perkara bogoh ka awewe ayeuna mah rasakeun ku maneh pembalasan tina kalakuan maneh saumur hirup di dunia. Ajab maneh kabayan. Ampun Iteng kuring yang balik ampun. Sanggeus ngimpi eta, manehna jadi sering ngalamun kapikiran wae. Ajab maneh kabayan.
Di hiji waktu barengan, si Juned jeung pamajikanna keur boncengan dina motor. Si Iteung jeung si Abah erek ciarah, tapi samimi ciarah rek minta heula kembang ka Teh Eis. Punten pada nyuwun kembangna ka Diga Matang. Oh, mau enak we. Oh nya bener. Aman cari-cari. Juned, sia mau saha? Abdi pamajikan Abah, ya naon teh Kang? Manehna mah ngomong ka Abah teh bade ngadeukeutan si Iteung. Tadi bisa jelaskeun Bah. Astagfirullah, Akang ai kuring dianggap naon? Geus ayeuna mah Abah kecewa kemarin teh. Beri bisa jelaskeun Bah. Teu bisa. Kang, Kang Kabayan. Iteung. Si Junid Kang, si Junid nipu Iteung. Heeh, kabayan si Juned teh nipu si Iteung padahal mah manehna teh sebagai pamajikan. Ayeuna mah Abah aya rasa maneh hampura Abah. Abah ayeuna mah ngarestuan hubungan maneh jeung si Iteung. Asalkan siap maneh kudu hade deui. Abah benar. Oh, Abah, kabayan naik kembang dari sifat kabayan. Tapi Abah benar. Benar. Abah benar. Benar Iteung. Yaan. Yaan. Ayeuna dia kabayan mana maneh? Kedua lah kadua. Mon, kuring terjadi melihat si Abah. Kuring coba. Langsung main-main kabayan. Jadi yang janji. Janji naon ieu kabayan? Mun hayang nyaho mah, kabayan teh geus yang melihat Abah. Hahaha. Abah hampura kabayan. Kabayan bebannya teh melihat Abah. Dengan restuan hubungan kabayan jeung Iteung. Astagfirullah, Akang. Gue saya nama kabayan, Abah geus percaya ka maneh. Maneh geus jujur. Ayeuna mah Abah geus sarestuan hubungan maneh jeung Iteung. Geus ayeuna mah atukeun bulan jeung tanggalna maraneh kawin. Tapi ulah milaan Abah ayeuna rek kawin. Hah? Abah ai kawin jeung saha? Hahaha. Nang, maneh teu salah ka dieu. Amun